Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد Baini yadayillah azza wa jalla hatta yus'alu an arba'in an umrihi fi ma'afna wa an jasadihi fi ma'ahlah wa an ilmihi ma'amila bih wa an malihi min aynak tasabah wa fi ma'anfaqah. Alhamdulillah kuduna iradati Allah. Soksana mas urang masih keneh pakwujud jeng dosa, pagiling gisik jeng maksiat. Allah masih makalinan kesempatan bikin ngalempong akidah, meresan ibadah, sarang teras maduhan akhlak. Kulantaran nalika hiji jalma parang kasta dipikannya aku Allah khotamallahu ala kulubihim, ku Allah bakal ditutupan. Sorry Imam Al-Marogi, khotamate maknana atobumu te nutupan, perkara ditutupan atau dibuntel. Kita benda awan, Bapak Ibu, anu tiasa dibuntal. Mobil tiasa dibuntal. Aya jami nyana buntelan mobil. Sadar kumah mobil. Mobilan. Maka upami jami tos tenyah Allah kajalmi eta hati nanti dibuntal. Kami benda dibuntel, cincir ini kumaha? Bulet, sarang tos tetiasa, katawis, dak habuntel. Si Ece cenah tadi ngalangku, kapayunin rompok, bukada nyanak buntelan. Naon kesina, bukada buntelan. Gitu. Nah, lamun hate ku Allah tos dibuntel, tos dilimpudan ku dosa jeung maksiat, nasehat, ceramah, masukan, usulan, kritikan dan dibuntel teh, maka alhamdulillah apresiasi penghargaan luar biasa ka Bapak Ibu Akang Teteh anu kersak keneh nampi tausia kalangkungan pangawasan. Mudah-mudahan urang teu kalebet jalma anu hatena teh dibuntel. Ikhwatul iman, masih ngeunaan ahwalil maut wa umuril akhirah, fi ahwalil maut wa umuril akhirah. Hal ihwal ngeunaan maot jeung urusan akhirat. Urang lebet karena bahasan di mana satu acara urang membahas ngeunaan syafaat. Kesimpulan sasi kamari, syafaat teh inti nama upami secara bahasa. Syafaat teh pangjangkep. Anapun secara syariat, syafaat teh ternyata doa Rasul, doa Rasul.
nu dipanjatkeun anu didugikeun ka Allah kanggo nyalametkeun hamba-hamba Allah anu priyogi bantosan duka sangkan tiasa lebet ka sawarga. Nah, satu acan proses syafaat eta maka ayang disebut yaumul hisab, poe panghisaban. Amal sae, amal awon, amal soleh, amal salah ku Allah dihisab. Naon wae anu ditaroskeun, kumaha cara ngaroskeunana Allah oke di akhirat. Aya dalil Quran sareng hadisna sok sanaos tidak secara gamblang. Anu payogi ka eta ku urang sadayana Bapak Ibu, naon maksudna ayat sareng hadis ngeunaan panghisaban ku Allah jeung Rasulna ditemrakeun. Teh eta heula. Sakali Pak. Naon maksudna ayat Quran sareng hadis ngeunaan hisab yang urang teh kita di akhirat teh bakal diminta pertanggungjawaban. Kenapa itu dijelaskan dalam Quran? Nah, maka jeung diulingakeun ku Rasul. Naon maksudna? Bu, naon maksudna? Supados urang apik dina hirup. Takwa tea pamibahasa Quran. Jadi pamibahasa guru urang sadayana diajar jeung ngahanca urusan akhir zaman, urusan maut, urusan akhirat kedah nabihan karena keapikan dina hirup. Jadi buah dina kajian bab maut jeung urusan akhirat teh beuki apik dina hirup. Maka Allah Subhanahu wa taala ngadawuh wala takfu jeung anjeun teu meunang nuturkeun. Kalimat takfu ngagambarkeun cicing. Upami nuju maca Quran tiba-tiba berhenti disebabkeun apa? Waqaf. Waqaf teh aya waqaf tiba-tiba, aya waqaf pada tempatnya gitu nya. Engke macam-macam waqaf dipelajari dina ilmu tajwid. Maka wala takfu teh ulah nuturkeun, ulah cicing, ulah mengambil keputusan dan lain sebagainya. Ma laisa laka bihi ilmun, anu anjeun teu kagungan ilmu dina eta perkara. Naha inna sam'a kulantaran pangdamu, anu eta pangdamu teh dijadikeun landasan untuk mengambil keputusan. Wal basoro paningal, anu paningal eta teh dijadikeun landasan kanggo bersikap. Wal fuada jeung hate, anu hate teh dijadikeun landasan kanggo menyangka, meyakini. Kullu ulaika kana anhu masulah, sadayana bakal ditaros ku Allah, diminta pertanggungjawaban. Naon kadamu, naon anu katinggal, jeung naon anu janten kayakinan dina mana. Imam Qatadah, salah sawios ulama ahli tafsir, nguningakeun wala takfu ma laisa laka bihi ilmu teh maksudna la takul anjeun teu meunang nyarita. Ro'ayatu saluran tempe kuring ningali walam taro, padahal mante ngangker ninggal, padahal mante wasami tu ngangker ngadamu, walam tasma, padahal mante wa'alim tu ngangken terang, walam paklam, padahal mah teu ningali.
mengaku melihat padahal tidak, mengaku mendengar padahal tidak, mengaku tahu padahal tidak. Ulah itu. Fa inna Allaha sa'iluka an dalika kulli. Kulatan Allah bakal naros kana sadaya perkara itu. Seolah-olah Bapak Ibu, pernyataan Imam Qatadah teh hanya dalam hal ucapan. Tapi sanya nama maknana teh wada, termasuk dalam sikap. Jadi nalika urang nyarios teh dumasar elmu henteu. Nalika urang ngadamu musik, berita, obrolan, ieu teh loyok teu jeung elmu nu aya dina diri urang anu diajarkeun ku Allah jeung Rasulna. Nalika urang nempatkeun hate ka hiji jalmi resep jeung benci dina Islam istilahna awwala wal baro. Resep kedah kasahak, benci kedah kasahak, ditatoskeun ku Allah. Buntan Pak. Bapak tos gaduh garwa, contoh. Tatangi bapak sami ibu gaduh garwa. Tatangi bapak garwana lakung gelis, lakung benghar ibu ramakna, lakung luhung elmukna. Wajar tuh bapak bogohkan garwa tatangi. Secara manusiawi wajar, tapi secara elmu kurang ajar. Nah, itu menandakan bahwa hate wae ku agama mah diatur teu pedah bogoh. Dugikeun ka kajantenan nu di Panalengan mah disebutkeun kampungna RT RW. Seorang perempuan beranak tiga memiliki suami dengan pekerjaan yang berbeda. Suami nate sering bertemu dengan teman-temannya di kantor. Singkat cerita, pelakor. Tak pernah ku istri sah ditaros. Bapak pada milih abdi, pada milih si pelakor. Dengan tegas dia mengatakan, aku memilih sang pelakor. Tanya-tanya gambaran naon. Ketika hati tidak bisa dipimpin oleh agama. Apa cenah dengan poligami? Ya, kene. Ngan teu hate lamun nambah ari nu entos jadi leungit, lain ge nambah atuh. Pan hiji tambah hiji. Hiji tambah hiji sebiji. Dua, lima ditambah hiji anu hiji jadi nol. Sanes ge nami atuh eta naon? Ngabentos sebenarnya. Nami mah hiji tambah hiji, dua imah hiji tambah hiji, hiji berarti nami itu. Nah itu contoh kasus. Komo naonu di dalam, naonu di ucap. Maka dalam surat Al-Hujurat ayat 12 semakna saran naonu di ulingan dalam surat Al-Isra ayat 36 tentang tidak boleh bertindak dengan zon sangkaan. Kumaha naha teu kenging Pak? Anu tadi bakal dipertanggungjawabkeun. Saur Allah ijtanibu katsiran minad dzanni. Jauhan ku anjeun kalolobaan tina sangkaan. Artinya kebanyakan dari sangkaan itu inna ba'da dzanni ismun. Estu sapalihna tina sangkaan eta teh bakal jeung osok nimbulkeun dosa. Teu bosan Bapak Ibu sim kuring ngaamanatkeun ka maluran kali pemuda utamina. Oke, mudah-mudahan nyata nasihat kamu urang sadayana. Selalu mendahulukan tabayun dibandingkan husnudzon. Nah, ada urang teu bisa meunteun hate. Kajaba mun bapa gaduh indra keenam. Dari lima aya indra, aya ge hendra. Tiasa teu ibu
maca hati abdi. Abdi akhirnya terutnya bayangkan angka sebeliji. Pak, dina hati abdi, abdi terutnya bayangkan angka sebeliji. Terang ke? Terang. Maka maluruh, tabayun, klarifikasi itu harus lebih didahulukan dibandingkan saya sangki. Komo ayeuna rugikeun ka seudawan ngelehkeun kana maluruh lebih bahaya. Ah, percanten ta eta bab percanten eta nu sok nyilakakeun teh. Tiba-tiba hancur we program kulantaran percanten teuing. Nah, dina hal ieu surah Allah ijtanibu katsiran minad dunni inna ba'da dunni ismi. Dina hadis riwayat muttafaq alaih ti Abu Hurairah. Saur Rasul iyyakum warjumna. Iyyakum teh hartosna sing ati-ati. Tebihan ku anjeun. Zon sangkaan. Fa inna dzanna aqdamul hadis kulantaran sangkaan teh sabohong-bohongna omongan. Zon itu 75%. Anu 100% lawan al-yakin. Syak ragu 50%. Ayadi al-wahm, al-wahmu 25%. Diharapkan ragu lawan. Zonte diharapkan sangkaan itu baru 75%. Ragu 50% sebabnya syak. Ayadi diharapkan dalam pisang al-wahmu 25%. Ya 0%, berapa 0%? Al-jahlu benar-benar tidak tahu. Ya kan tiasa diterapkan dina ilmu, dina bergaul. Naon anu didugikeun ku urang kanu sanes, naon anu ku urang tos diyakini. Ulah ngadugikeun perkara anu urang oge teu acan yakin. Naon anu ku urang ditetepkeun ngeunaan sikep batur ka urang atawa urang ka batur kedah naon anu diyakini. Ikhwatu iman rahimakumullah, uih deui naha geura apik sapertos ieu teh kulantaran bakal dipertanggungjawabkeun di payun Allah. Rasulullah oke kuningakeun dina hadis riwayat Al-Bukhari sareng Imam An-Nasa'i. Kumaha Nabi? Man tahallama khulman. Sing saha jalma anu akon-akon, api-api. Yen anjeunna teh ngimpen hiji perkara. Kul fa yaumul qiyamah. Mangka engke dina poe kiamat baris ditibarkeun. Baris dititah eta jalma an yaqida baina syak. Syakro sya'irataini sya'run eta. Ia anak katetik, ia anu kahiji, kedahna teu aya sya'rataini sya'run. Anjeunna baris dipiwaran ku Allah engke di akhirat pikeun meminta bahasa Sundana mau ngaput kantos ibu ninggal anu meminta jadi meminta teh tina bahan kapas dipintal sina janten benang jadi tina kapasnya dipintal sina janten benang jama anu akon-akon api-api ninggal hiji perkara dina impenan maka dina poe kiamat bakal dititah eta jama supaya meminta dua biji buah gandum siki gandum tiga siki naon tiga siki beas kalir tiga beas dipiwarang dipintal jadi dipiwarang dipintal eta siki gandum alir teh kudu dijadikeun benang beas sina dijadikeun bola biasa mah mustahil dan namina beas mah kalawat gandum teu aya benang teu aya bahan pibenang benten sareng kapas
kapas mah ketika di bedel teh manjangan tah dengan alat tertentu anu manjang teh dibentuk menjadi benang, jadi bola. Walaysa bi'aqidin, padahal moal tiasa. Naon maknana Bapak Ibu? Jalma anu akon-akon anjeunna ngimpen ningal hiji perkara, maka di akhirat bakal dihesekeun ku Allah, disiksa. Kaitanana sareng naon dibahas, nya bakal dihisab. Ieu teh memengangkeun ningal hiji perkara dina impena. Kumaha mun langkung ti dieu ngabohongna? Ketika orang beralasan, wah Pak, Bu, kami emot karena pendidikan Ustadz Iwannya bab alasan mantos. Sadadang mengalaman pisan pemuda Persis generasi awal. Alasan itu waler Bu Ustadz, alasan dia waler. Nya sokwe cenah antum deuk nyieun alasan kumaha wae oke. Da alamah apaleun? Da alasan masa bisa nyieun. Ready stop alasan. Tapi sing inget gitu, Allah teh apaleun karena alasan anu ku antum di kedalkeun. Jadi ketika orang ibadah kedah nangadeg teras calik, naon tah dasarna? Alasannya nyeri kaki. Kita saha nu ngukur? Urang pribadi. Biasa teh hate ngabohong gitu. Urang nyarios kana sanes salat teh bari calik biasa wae, tapi Allah terangin. Dihisab moal Bapak Ibu. Nah, anu tadi wihnikan awal beki yakin yen sagala rupa bakal dipertanggungjawabkeun ku Allah teh beki api dina nyarios, dina bersikap, dina nangtukeun eusi hate teh. Sakumaha dina surat Al-Zalzalah ayat 7 sareng 8. Di antawis surat favorit ibu. Ya, surat Al-Zalzalah. Eta ibu mah anaba nya, anaba Al-Zalzalah. Al-Kausar. Lepas. Anaba Al-Zalzalah. Afulhu. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Kumaha nerjemahkeunana? Sok sanajan nyokot hiji runtah di masjid dicatet amal saleh gitu. Sok sanajan nyingkahkeun cucuk di tengah jalan, cucuk saageung mobil saageung motor, eta cenah aya cucuk di tengah jalan teh geus saageung Vespa sanes ge cucuk eta mah naon suluk meureun nya murah tina mobil eta mah sanes cucuk. Sok sanajan nyingkahkeun cucuk di tengah jalan, pamaya amal sekolah dan khairu yaro. Wa maya amal sekolah dan syarru yaro. Kumaha nerjemahkeunana? Sok sanajan ngabebeskeun kuntung rokok kana handapkeun karpet masjid, contoh gitu nya. Sok sanajan naon? Nya pokona mah hal-hal terkecil dari dosa ku Allah bakal ditinggalikeun, bakal diisap. Dina pembahasan nusanes nusadacana sampaikan kita orang kafir teh merasa heran di yaumul hisab teh. Nah, cenah ieu catetan leungikeun ka lengkap cigah kieu. Nu alit, nu ageung sarayana aya. Bu, kira-kira nama beuki jero urang neuleuman ngeunaan yaumul hisab sakapeung mah alim ka mamana ka hayang calik di bumi
Naon da kaluar ti imah teh kalah leuwih loba pangisapan teh. Picarioseun nu katinggal, nu karaos. Teu bapa teh mah mah apa? Ditingali, katingali, teu ditingali. Didangukeun ka kamu, teu didangukeun. Maka ku Allah terhipasihan fasilitas. Nah, fasilitasnya anu saoros. Ya, sahabat, pami aya jalmi ibad sadinten sawengi sabaraha kali? 5 kali. Kumaha ta cenah? Salirana. Bersih cenah ya Rasulullah ari ibad sadinten 5 kali. Pantapana orang panganan sabaraha kali? Oh, bohong sakali. Eta ge lamun aya acara dalam budaya acara mah bablas teu ibah ajar geus tiris kitu kaya bapa guru mah 2 kali nah tambah deui ngajar teh ka mah dosa kitu ieu mah saur Nabi aya jalmi ibad sadinten sawengi 5 kali kumaha cenah para sahabatku bersih atuh cenah salirana sareng para sahabat mohon sama Rasul teh eta teh gambaran salat 5 waktu kudu rumasa loba dosa ti magrib ka isya ti isya ka subuh ti subuh ka duhur ti duhur ka asar ti asar ka magrib di aantosan abdi bade ibadah ieu lamokot ku dosa gitu. Maka di aantosan salat teh beda jeung budak anu baung dititah mandi ku indungna wajib. Kalau lompatan kan ieu ibadah paling permen-permen. Piraku muazin kudu ngabibita cidah indung nitah mandi beres adzan teh la ilaha illallah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hayu urang salat kalihan dua ke anu kersa salat di pasihan permen bare kitu. Padahal salat teh sebagai pamupus dosa. Maka sapa ulama ngukur jelema mah ku salat. Lamun kana salat wae lalawode lalawora komo kana urusan anu sejer. Lamun ka Allah wae anu teu katingali geus teu ngahargaan homo ka apa pada jalma nya pan Allah satu katinggalnya terus goib bu ukur jalmi mati kawe kumaha anjeuna perhatosan karena salat wong adan teh cicing we gitu kan batur geus dua rakaat ih istiqomah batur geus salam kuliah batur sholat sunat karek kacai unik ka pikarsepeun teh nu ka pikarsepeun nyaoh. Nah berarti pembinaan harus terus gitu keneh gitu. Maka akhribat nya dina hadis lain disebut akhribat orang yang waspada menunggu sholat setelah sholat. Kuma menunggu sholat setelah sholat. Tos sholat teh ningal deui ari engke isya jam sabaraha. Tos sholat isya teh ningal deui jadwal subuh jam sabaraha. Kedah tamu sabaraha bubar. Beres-beres subuh teh ningal deui jadwal duhur jam sabaraha. Kuring didamel dugikeun ka tamu sabaraha. Tos terang duhur teh tahun 12 kirang tilu berarti wiren damel 12 kirang saparapat paling telat setengah 12 gitu. Nah ieu hayang gerakna bersihan dosa jadikan sholat itu pak sebagai pembersih dosa jangan dijadikan beban ulah cegah budak anu diundang-undang tingkah mandiku itu tapi kedah cigah jami anu tos barang damel tos lamokot beraktivitas kaya gerak ibang ngariget gitu.
Dina surat At-Takatsur ayat ke 8 naon bakal ditaraskeun ku Allah. Summa latus alunna, benar-benar bakal ditaros latus alunna. Yauma idin dina eta poe, naon benar-benar bakal ditaros teh anin naim, ngeunaan kanikmatan-kanikmatan. Ba aya mukmin aya lawan tina mukmin kapir atawa kufur. Naon hartosna mukmin? Percaya nabi. Ari kufur dina kaparo hati teh nutupan. Naha jalmi nu teu nalimakeun disebut kufur? Naha? Kulantaran nikmat Allah ditutupan, ciga nu teu narima nikmat. Cari Bapak Ibu. Nah, jalmi nu teu narimakeun nikmat Allah disebut kufur. Kulantaran jalma eta ciga nutupan kana nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka anjeunna. Seolah-olah Allah tidak memberikan fasilitas kepadanya untuk beribadah. Ketika Allah meletakkan takbir atau ihram, Allah masih har modal teu? Masih har naon? Panangan. Ketika Allah meletakkan zakat infak sedekah, Allah masih har modal teu? Masih har naon? Alam dunia. Nu bade tani sora Allah teh mangga. Nu bade dagang mangga jalmi seureuh ganti nyalira, sok ical galeuh papada jalma. Anu bade damel mangga dipasihan fasilitas. Setiap perintah Allah selalu ada fasilitas yang menyertainya. Maka nu ditaroskeun ku Allah teh eta we kumaha tebih naon nu kantos urang kakampi. Bu, ibu gaduh milik bapak, gaduh rezeki naon nu aya. Maka eta anu bakal ditaroskeun ku Allah. Mohon ditaruskan ibu pesawat terbang di awan-awan, tapi pesawat terbangnya tergaduh. Mohon ditaruskan ke bapak tank baja di awan-awan, dan tank baja nauge. Maka setiap butiran nikmat di bumi parios de ibu bisi ayah harta batur. Setiap artos nu ngajajar dina dompet parios de ibu bisi ayah harta haram subhat. Nah, kulantaran bakal ditaroskeun. Tinggal Bapak Ibu. Penafsiran At-Takatsur ayat 8. An Abi Hurairah, ti Abu Hurairah qala anjeunna sasana. Lamma nazalat hadhil ayat, ketika turun surat At-Takatsur ayat 8 anu tadi, summa tus'aluna yauma idzin 'anil na'im. Yen sadayana kalimatan teh bakal ditaroskeun sadayana tanpa terkecuali. Sadayana mukena nu ku ibu dianggo bakal ditaroskeun. Sarung kopeah nu dianggo ku bapa bakal ditaroskeun eta. Qolan nas, para sahabat dumaros, ya Rasulullah, nun Rasulullah, an ayyin na'imi nus'alu, kalimatan nu mana cenah nu bade ditaroskeun ku Allah engke teh? Fa innama huma al-aswadani wal adu hadirun. Da abdi sadaya mah cenah teu gaduh nanaon ieu we gaduh al-aswadan, dua perkara anu hideung naon? Korma sareng ciherang. Ari ieu cai naon? Jadi tebian dalam. Oh, lima cinta. Ini taroskeun moal. Ditaroskeun di entena di mana? Kayak meser, tapi kumaha? Cayana di mana? Ya Rasulullah, kumaha cenah bakal dihisab teh? Da abdi sadayana teu gaduh nanaon, gaduh ge korma sareng cai herang. Para sahabat tuang sadidinten korma cai herang, korma cai herang, korma cai herang, tidak pernah berhenti berjihad. Urang teu boga beas kecena ngawakan naosnya keur galau cenah naon teu gaduh beas. Ya Allah ya Rabbi, cenah sadahapna ka kamari di nurul iman,
mujahid manja, banyak yang mujahid manja, pejuang manja, terbuka bayar juga langsung gibong. Kenapa disebutkan seperti itu? Sahabat mah Umar dinten korma ciherang, korma ciherang. Sahabat sadinten samoni tuang sabar kali, sekali ibu. Tuang dua kali teh pami jumaah, beres jumaahan botrak. Mata singkat tahu ada dan botrak beres jumaah. Jeng apa ayam jeng pa januara sadayana botrak. Urang mah sadinten samoni sabar kali. Tiru teh teu acan kalebet. Baso benten cerita masalah setuang bubur wongi-wongi ibu nalau tuan papi martabak tuang tiru kali teracan kaitan martabak roti bakar baso sebelah jeung sagala rupana ketika diajak berjuang kuno tadi konsumsinya hanya sekedar korma dan air putih gitu. Mata isinya Bapak Ibu umami orang melihat teladan para sahabat iya oke cerita kali taruskan ya Rasulullah piraku gitu pami bahasa orang piraku cerita abis remet dengan ulang pun iya oke korma jeung cai herang. Bahkan waladulu hadirun itu cenah ya Rasulullah musuh terus aya di padeuneun. Nya aja muni raja tega ieu kitu. Wasuyufuna ala awatiqina pedang aya dina. Naon eta? Di bahu kami. Bebekalan mung korma sareng cai herang. Musuh ayah di payuneun nu dicandak beas kana pipi padahal ieu teh nyaan cenah bakal dihisab ku Allah sanajan kieu oge qala saun nabi inna dzalika sayakunu nya kitu pak bu sahabat mujahid berjuang tuang mana korma jeung cai herang pada melanana berjuang di jalan Allah nu dicanak pedang ku Allah bakal dihisab urang komo urang setiap benda nu aya di padumukan urang bakal dihisab ku Allah senal dihisab canak nu saena pijeun nung awalna sumping senal capir kui senal eger jen India dihisap ma dihisap kui di masjid hanaan ini hanaan kia cerita kolon nyeri mau cerita daging kurban ngalakung kata tangi ayat tangkal tomat hari bareng teh naon bahasa sebenarnya teh borak kata ni, amucuy, langsung saya dipetik gitu, kuakkan, segar apa, bisa mah, bisa, beki api gitu nahan, terang, ia tu bakal ditaros dan segala begitu. Pendidikan ioge Bapak Ibu telah diterapkan kamar urang kali urang, kaapikan di nahiru. Malik saun nabi la tazulu qadama abdin min baini yadaillahi azza wa jalla moal ngageser dua sampean anak Adam di payunan Allah subhanahu wa ta'ala dina poe kiamat hatta yus'alu an arba'in begitu ditaros opat perkara ayo opat perkara bakal ditaros siap-siap Bapak Ibu kalau mengabdi urang saya yang bakal dihisap deh. Jangan kadang kawis orang terjebak dengan hadis anu man robuka yang bakal ditaruh deh man nabiyuka madinuka makitabu
seperti ngangkat palter. Memang hadisnya sahih bapak ibu. Ngan kita kita bakal ngawalan mual lawan hati jauh ti Allah. Nah, selain pertanyaan-pertanyaan itu, sareng eta mah di alam kubur kan hadisnya teh di akhirat langkung abot. Nawe bakal ditawaskeun hiji. An umrihi fima afna. Ngeunaan umur seet dianggo naon? Saur malaikat teh, "Pak, Yuswa teh seet dianggo naon?" Ah, cenah kieu we lamun teu ngeuseum moyang. Dihisap moal. Dihisap. Pakenge ngeuseum kenging. Saur sanjay mah naon? Berburu ngeuseup teh. Tapi ketika ngeuseup ngelehkeun ibadah teh teu bakal dihisap ku Allah. Hartosna Bapak Ibu, pamitiasa jeung memang kedah tiasa, setiap detik itu penuh dengan ibadah, dengan amal soleh, dengan ilmu. Tapi ka ngagolerna wae janten ibadah kumaha tanah goler janten ibadah kumaha kumaha. Ngadoa heula bapak-bapak jumaahan sieun nurutan. Tapi sapuluh tetap suwi. Nah, bapak bayar kieu geus suwi. Peuting teh gadang nah, bapak teh. Aya rapat di jamaah. Bisi nurutan bade ngaleyak heula sajam. Siapkeun alarm nya. Lamun bapak hese wae juga seklok wae. Lah teh di bapak ulem ibadah kan teh. Ibadah. Nari kalau buat kali mah dua ceceng hari mahan deh. Nah, dugi kentak kolam nawai jantan ibadah. Kenapa? Karena ingin berkah umur. Tapi sahur nabi di hari itu sana suratnya bakal ngalaman futur. Apa futur? Kejenuhan. Ngawas teras bakal jenuh. Sholat teras bakal jenuh. Saum teras bakal jenuh, itu diakui oleh Rasulullah. Maka saur Nabi ketika futur naon kada diberesan nu kahiji balik deui paniatan hirup teh naon hiji ta nu kadua gaul jeung saha du pami ibu nuju malas nu jeungna malas jenuh gaul jeung saleh moal ruksak-ruksak deui ngan ka jenuh teh. Tapi ketika orang jenuh, gaul ka jenuh teh saleh, ah lieur ge mah urang eueut sakedik mah, eueut naon sakedik. Urang rada dihadeutan teh. Meh rada ngeplay gitu. Meh teu lieur teu. Nah, kumaha lepat gaul? Uih deui kana paniatan gaul sareng saha. Anu katilu tetap bertahan dina anu wajib. Sok sanaos anu sunat tarbang irama anu wajib tetap bertahan. Tiga kieu. Jenuh dengan rutinitas salat, tah nu wajib ulah ditinggalkeun jeung ulah telat. Hiji waktos anu sunat rada ditinggalkeun ketika benar-benar jenuh anu wajib kena tetap bertahan. Maka ke bakal uih deui semangatna. Lamun nu wajib wae ditinggalkeun, komo anu? Hiji ta Bapak Ibu, urang bakal ditaros ku Allah ngeunaan Yuswa. Seet di anggon-anggon. Maka nu diharapkeun ku urang teh sanes panjang jeung pondokna Yuswa, tapi naon Bu? Barokahna Yuswa. Saha contoh barokahna Yuswa? Abu Hurairah, 2 tahun sareng Nabi 4,378 hadis hafal. Kurang seberapa tahun kena hafal satu hadis. Pami bahasa Alhuyar Rama, kurang mah loba kabengbat cenah gitu. Maka setiap aktivitas teh diuihkeun deui, naon teh kahareanna dina ieu teh. Lamun budak ayeuna mah kumaha carana main game jadi ibadah. Tapi keun ka main game wae jadi
ibadah tak kumaha caranya? Da jelema mah kabesekan tara ku cucuk anu badal, pasti ku cucuk anu alim gitu. Tadina sakadar main game ketelanjuran, keasikan, lila teuing, kieu-kieu wae bosennya. Tumpangan tah tumpangan tuh. Wah, elek wae. Diajar aku mah. Maka tidak mungkin Pak nebihkeun murad kalihalina tina gim moal mungkin. Hese, mana sudah zamannya. Mun baheula ibu congkak teh dina wawadahannya. Bapak main ular tangga kada baheula patak-patak. Nah, ini mah aja apa dina HP. Maka kumaha tah ngaposisikeun main game wae sangka jadi ibadah. Cing kuring terang Bapak Ibu di timna Ustaz Amin Muhtar. Ustaz Amin wae Pak lamun dugikeun ka ngetik lami. Dugikeun ka ngadiskusikeun sagala rupa teh aya jenuhna. Tos liur gitu. Sadinten sawengi kedah ngabahas persiapan sidang Dewan Isbah misalnya. Jenuh gitu, Ustaz jenuh, tim jenuh. Kumaha melepas kejenuhan, anjeunna gaduh cara. Gitu. Tapi nu tadi teu kaluar hatina aturan. Nah, kulantaran hiburan wae bakal dihisab. Wengi pangaosan, siang dangdutan, dihisab kumaha? Jadi berang ngising, peting ngisang. Ayo nukil, pengawasan gelah. Ini dangdutan, masa palingnya ngisang gelah, tuh ngising. Keun bae cenah da ieu mah hiburan. Nya hiburan. Ngan butak gitak ta eta. Di jaman rasul aya nu butak gitak, aya urang kali, aya. Jadi ada hiburan pada jaman rasul, anak kecil suruh menari diiringi dengan rebana. Itu pun ketika terlihat para sahabat sudah mulai keasikan, Rasul lirik-lirik, atos-atos-atos. Nu jogetnya sah, budak dinia, mundi urang ayeuna. Kok nya dinia? Jebrog. Iya, sanada hiburan, nu hiburan usia 30 tahun yang budak kita nage, sanes budak dinia. Dihisab mah. Dihisab. Jadi terkadang urang teh sok menutup mata sakapeun. Rada ngaretet seutik. Geus apa teu meunang bae lah seutik. Seutik. Lantaran betah ditulur we. Mana di pangaruhan ku tatangga di papanas ku dulur, piroku cenah hajat eueuh dangdut. Teroga duit. Ngahina, ngawetek langsung kan betah deg inul tuh deg langsung deg saha. Nah, kedah sabar Bapak Ibu dina bagi itu maka panurang mah yakin sadayana bakal dihisab wa an jasadihi fima ablah tina jasad dugikeun karuksak jadi angon-angon. Soca dugikeun ka bureum sok diangon-angon eta teh. Soca cenah abi dugikeun ka bureum kieu naon nonton wae TV. Sakieu pamé nonton TV na teh anu sararaen nya pamé TV internet mendingan aya channel-channel anu sararaen. Panangan dugikeun ka cara rangkeun teh diangon-angon.
sampean nu bikin karempo, tukur nu bikin kaleko di awal Bu, upami main poli kening. Kening ya, da olahraga itu sehat. Tapi upami ku main poli jantan pidosaeun dihisap moal. Dan nonton teh sanes nonton bang. Bapak ke mana? Ibu teh itu lah nyopoli cenah gerayuk. Saha nu main? Eta cenah putri desa anu jeung putri desa anu. Ah, bapak mah lain ngalanyobal. Bisa mau aku. Bisa. Wa an ilmihi ma amila bih ngeunaan elmuna tina naon anu diamalkeun dumasar elmu eta wa an malihi min aina kasabah elmu ditaros jasa ditaros yuswa ditaros nani harta ti mana milarian jeung dianggo naon wa bima wa fima anfaqo. Maka karena harta benda Bapak milari harta mah ulah sumanget teuing tah teuing eta Bu. Sok sumanget tapi ulah teuing. Tebeger ka aya kibatieun bodog tapi aya buntut tah leutik subhat atawa haram. Tong wah bae lah di bodog. Dirarak gitu. Lantaran bakal dihisap balau teh item per item muar-muar sa guluntung na sadayana bakal dihisap sakadik-sakadik lamun misalnya teh ngahisap motor nu bakal dihisap teh eta bensina dimana meserna bagian-bagian tina motor eta aya teh meunang maling nu batur parkir ya di parkiran pentilna sae bentukna hiu misalna tah pindahkeun ka urang dihisap moal sami dihisap dina hadis riwayat Muslim Rasulullah SAW menggambarkan Allah mendekatkan seseorang kepadanya pada hari kiamat dan memberinya dekapan, dikekepan ku Allah. Tantos wallahu a'lam bisawab Bapak Ibu ciga kumaha engke dina poe kiamat. Yakni dia tutupi orang itu dari semua makhluk lalu dia serahkan kepadanya buku catatan amalnya, ditinggalkan catatan anak. Dia berkata kepadanya, "Hai anak Adam, bacalah bukumu, ditinggalkan amal urang sadayana." Dia berkata, maka bacalah, terbacalah oleh orang itu kebaikan dan wajahnya pun berseri-seri. Kahadean sadayana katalis maka gumira eta jalma. Lamun sadayana kahadean bakal catetkeun ku Allah, Bapak Ibu. Nah, periyogi sadayana kahadean urang manusia uningan, tekendah, da Allah matos, uningan, gitu. Pas dicatat sadayana. Lalu terbaca olehnya keburukan. Tatawis ku eta jalma teh kaawonan-kaawonan, maka wajahnya menjadi muram. Maka Allah Ta'ala bertanya kepadanya, "Apakah kamu mengaku hai hamba-Ku?" Nya cenah salira teh kantos milampah ieu. Bapak Ibu, lamun dinten ieu urang masih kene gaduh dosa maksiat, batur can apaleun, sanes teu apaleun, teu acan. Berarti Allah teh nyaahkeun keneh. Allah masih yang kena kesempatan ka urang kanggo tobat. Bapak Ibu uninga berita kamari-kamari seorang anak melakukan pencabulan sampai sang ayah membela habis-habisan mempertaruhkan lembaga
Wah, patut kabayang eta ciga kumaha remukna hate gitu. Ku Allah dibukakeun aib. Mungkin orang gaduh dosa ageung di masa lalu. Anu batur can apalin. Nah ulah sampai ka Allah teh leungit kanyaah ka urang tapi ku Allah teh dibolehkeun, ditinggalikeun aslina. Tak kaya di akhirat mana tinggalinkan kuala tanya ceritanya dosa-dosa teh ngangkan teh sumuhun ya Allah abdi ngangkan ya aku mengaku ya Tuhanku. Maka Allah berfirman, sesungguhnya aku lebih tahu tentang dosa-dosamu itu daripada kamu, sesungguhnya aku telah mengampuninya untukmu dan seterusnya. Ku Allah dihapunkan dosa-dosa urang. Ketika anu tadi ada proses taubat, ada proses urang laras-laras menyesali dan berhenti diikuti dengan amal soleh tidak naon anu urang dipilam kumaha insyaallah dina An-Nisa ayat 48 innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Allah moal ngahampura dosa anu musyrik wa yaghfiru ma duna dzalik liman yasha. Allah ngampura selain musyrik eta ge pikeun saha anu ku Allah dipiharep dipikarep. Bapak Ibu, mudah-mudahan urang semakin aktif dina ngalaksanakeun kahirupan. Apa yang diucapkan, apa yang dilakukan, apa yang menjadi dasar pemikiran dan apa yang beredar dalam hati laras-laras sadayana dijantankeun hiji bahan sangkan lamun apik dina kahirupan. Pantasnya pemisal Rasul bakal datang hiji zaman anu jempe leuwih hade tibatan munyarita, anu diuk leuwih hade tibatan nangtu. Jadi ku apik-apikna gitu. Ari urang teh Pak, ku benar-benar menghindar, menjauh dari berbagai dinamika nyebok di jamiah, di masyarakat, di sosial ekonomi. Beuki hancur bisa jadi. Kulantaran teu aya anu kersa amal ma'ruf nahi munkar. Maka mudah-mudahan urang semakin bersemangat dina ngajalan kahirupan anu pinuh ku hidayah, pinuh ku magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu nu dimulyakeun ku Allah, panginten eta anu tias nuligeun dina ieu waktu insyaallah masih berlanjut ngeunaan panghisaban ieu seueur keneh dalil Quran sareng hadis anu kaacan kadugikeun. Bapak Ibu oge tiasa milari nyalira dina Quran, dina hadis kanggo janten gambaran yang lain dina panghisaban urang baris di palingan. Intina ilmu anu urang katampi teh kedah langkung aja tegeun urang jalmi anu apik dina kahirupan. Sakitu anu kapihatur oge hatur nuhun kali hapunten tina samudaya kakirangan kalawatan aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.